Matur salam kasadaya nyangakeun hiburanana, nyangakeun hiburanana. Tina mama gede asih anu dipimpin ku saha, dipimpin ku Abah Sabar Geningan, dipimpin ku Abah Sabar Pialaman di dusun Pagedangan. Ai desa ha? Desa Nagara Jati, Kacamatan Kacamatan Kacimang. Bade langkung saur garapan pidanganana baca pajak pidanganana mugi agung cukup lomo nedak jaman para kencang nada jemaah hampurana baca tanah galis nada jemaah hampurana sakit tetawit bebuka rombongan.